billah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qaddara alaina bil jamaah wa karrama alaina bis salamah. Walhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Ma'asyiral ikhwan wal akhwat, dakirin wa dakirat, muslimin wal muslimat, rahimakumullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Wa qala subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala wa ma ja'alna ru'yal lati araynaka illa fitnatal linnas. Wa qala fa'lam annahu la ilaha illallah. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam summa jaa bitasti min dahabi mumtaliin hikmatan wa imanan fa abragahu bisadri summa atbaqahu summa akhadha biyadi ila sama'i dunya. Wa qala al musalli yunaji rabbahu. Wa qala as-salatu mi'rajul mu'minin. Wa qala ma min abdin yaqulu la ilaha illallah illa qala Allah ta'ala sadaqa abdi. Amma ba'du. Jamaah pengawasan sadayana, para masyayikh, para asatid, para muallim, muballighah, muballigh, wabil aulan perantos nertibkeun ieu acara Al-Mukarram Sahibul Auqat Al-Mukarram anu parantos ngaoskeun ayat-ayat suci Al-Qur'an, tambih, tawasul, kalayan anu rawuh di haplah mubarakah para dakirin dakirat, ikhwan wal akhwat, rahimakumullah. Wabil aula sahibul bait, sahibul hajat, sahibul maqasid, kersana Al-Mukarram Ceng Haji Toni miwah ibuna, miwah putra putri, miwah keluarga besar mantena sadayana, ku jamaah sadayana, mugi Allah nyurahkeun ridona, barokahna, rahmatna, padolna dina wungyan anu mulia ieu. Sabab sadayana oge nuju ngadamel ikhtiar ngumerepkeun diri ka hadirat Allah anu maha gaduh, ka hadirat Allah nu maha bako, hadirat Allah nu maha welas asih, maha pengampun, maha sampurna, maha sagala-galana. Sadayana insyaallah dina meleman anu mulia ieu, insyaallah ku fadlna sadayana digabungkeun ku mantena sareng dudungan sadayana buktos habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah sadayana anu naik mobil, naik motor, mapahna teu pandang bulu, sadayana ge kenging anugerah karunia ti Allah. Bapak Ibu diridokeun sikap sareng cara Bapak ridho menuju Allah, ridho bade kumarep ka Allah, itu karena mutabaah ka Rasulullah. Mudah-mudahan sing barokah sehatna, barokah yuswana, barokah rizkina, barokah ibadah, taat, dzikir, syukur ka Allah azza wa jalla, kalayan barokah hasil makosidana sadayana, kalayan barokah salam dunia sareng akhiratna.
hasalallahu maqasidana wa hawaijana min umuri dunya wal akhirah bi mu'jizatil Qur'an. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Barokah teh naon? Tambih-tambih bager, tambih-tambih ziyadatul khair ilahi, tambih-tambih kasayaan anu dihaturkeun ku Allah ka bapak ka ibu sadayana. Walaupun emam 2 kali sadinten sawengi, tapi ku ayana barokah kiat netepan anu 5 waktos, bahkan kiat sareng ngalaksanakeun dzikirna sakumaha pidau Allah fa idza qadaytumus sholata fadhkurullah. Bahkan kiat oge sunatna, qiyamul lailna, tahajudna, salat hajatna, salat taubatna, salat enjing-enjingna isrokna, salat naon deui, salat istikharah, salat duha, itu sadayana mangrupikeun tambih-tambih karunia Allah nu dihaturkeun ka bapak ibu. Mangga urang muhasabah kantenan dina sasi hayeuna sasi Rajab anu anjeunna kenging kamuliaan mukjizat nomor 2 sabada Al-Qur'an. Margi mukjizat pertama paling agung adalah Al-Qur'an. Itu eta sadayana. Mangga bil barakah mugi Allah ngalungsurkeun ka urang sadayana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'bana wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana. Dido kagungan panyawat murang kalih intu nek diwujud sadayana mudah-mudahan didamangkeun deui amin. Ku barokahna anu macet perdagangan perusahaan mudah-mudahan dilancarkeun, anu serba bingung serba susah ge mudah-mudahan dilongsongkeun amin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'bana wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'bana wa balighna Ramadana waghfir lana dzunubana. Mugi Allah nampi amin. Mugi Allah ngaturkeun qabulna sareng ampunanana ka urang sadayana, ridhokeun ibu di tempatan mulia ieu walaupun gerimis hujan tapi rahmat anu keur dikucurkeun ka bumi, rahmat oge anu dikucurkeun ka ibu nyaeta anu minuhan dada ibu, minuhan kolbun bapa, minuhan kolbun ibu, sir ibu eta mahalul ma'rifatna, mahalul mahabbahna, mahalul musyahadahna bihaqi la ilaha illallah. Sholawat dikumandangkeun sabada ngaos Al-Qur'an, teras sholawat oge ngadamel naon mahalul qiyam, teras anu nemeri aoskeun ku Al-Mukarram diikuti ku urang sadayana. Insyaallah cinta jalmi mutaakhirin anu dibanggakeun ku Kangjeng Nabi. Imanna jalmi mutaakhirin teu kantos tepang sareng Kangjeng Nabi, tapi iman bapa, iman ibu musalsal dugi ka Rasulullah sehingga ruhna ge ku Allah didugikeun, ditaekeun, diperjalankeun. Itulah hakikat Isra Mi'raj, perspektif tasawuf ataupun perspektif thariqah. Insyaallah sabab thariqah itu ge sadayana ti Gusti Allah. Sholawat deui wae geunina thariqah ge leres Pak. Aya sholawatna nya mangga urang sarengan sadayana. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbi ajma'in.
Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqam minallahi rabbil alamin. Muga Gusti masihan pituduh ka urang sadayana hidayah teh ti Gusti anu dongkap ti Gusti nyaeta naon tariqal mustaqim jalan lempeng anu teu kabengbat ku itu ku ieu tapi mulus lulus terus menuju dat anu maha sampurna. Itulah tariqal mustaqim, jalan ataupun agama Islam anu lempeng anu teu kabengbat ku salian ti Allah. Ruhna jiwana tetep malatas tembus ka hadirat Allah. Anu ti mana eta dongkapna ka para sahabat teh, ka para anbiya, ka para rasul, dongkap ngalangkungan Allah hadamal asbab nyaeta dihaturkeun pertama ka malaikat Jibril, ti malaikat Jibril dihaturkeun ka para anbiya wal mursalin, nu diakhiri ku nabi anu sebagai akhir menutup nabi akhir zaman nyaeta buktosna habibana wa nabiyana Muhammad. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqam mir ruhi Jibril al-matin. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqal anbiya'i wal mursalin. Hayu sareng deui. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbihi ajma'in. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqam minallahi rabbil alamin. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqas syuhada'i wal mujahidin. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqal ulama'i wal aminin. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbihi ajma'in. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin wa ali wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina tariqal mustaqim tariqam minallahi rabbil alamin. Mudah-mudahan sadayana diangken nu hadir dina titian titian mantena marantena anu teras mapaina lurus syuhada wal mujahidin anu luar biasa ngerahkeun harta tanaga bahkan nyawa demi agama Allah, demi agungna Allah nu maha agung anu diagungkeun ku ruhna anu dipilih ku dat nu maha agung. Maka biar orang lain menghina, biar orang lain mengobok-obok mencaci urang mah teu kudu gepeng, entos we jati diri urang mah aya dina kebenaran Allah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Agama urang agama Islam, pangeran urang sadayana Allah, ridho Allah sebagai pangeran abdi,
ridho Islam sebagai agama abdi, ridho Kangjeng Nabi sebagai nabi abdi. Ulah jewet ngadengi sholawat malaras bu, eta menjadi wasilah orang berangkat menuju Allah. Kom dikutak-kati ku kebencian ku itu ieu teu aya ti dituna. Mudah-mudahan diangken urang umat mantena amin. Sapaatul udma nu dinantikeun teu acan lungsur sapaat karomah lamun teu acan widi Rasulullah mal tiasa sing adug-adugan ngaku-ngaku thariqah, ngaku-ngaku ma'rifat, tapi Nabi Muhammad tidak dilirik dengan sebelah ataupun hanya dipandang dengan sebelah mata. Lain thariqah nu kitu mah tidak usah diikuti. Orang yang agak melintir-melintir kebencian kepada Nabi dengan didasari dengan itulah inilah udah malaya artina teu ngikutkan Nabi. Dina hartos ngikutkan Nabi, ngikut urang mah wasilah ka para kiai, para ulama anu teras nuturkeun mutabaah ka Kangjeng Nabi. Allahumma rzuqna mutaba'atan Nabi sallallahu alaihi wasallam awalan wa akhiran, zahiran wa batinan, qaulan wa fi'lan. Mudah-mudahan amin. Eta sadayana mangga bade ngalangkungan qasidah, bade ngalangkungan marhaba, bade ngalangkungan marawis, bade ngalangkungan urang dina jamaah urang ngadam syukuran ka Allah, ngalangkungan naon cukur rambut, bade ngalangkungan dihitan, bade ngalangkungan naon bagaimana bebas. Saur Rasulullah pidauh mantena aina ma kuntum, aina ma kuntum di mana wae anjeun kali pasollu sok sarolawat ka kaula fa inna sholatakum sanyanya sholawat aranjeun teh tabluguni nepi ka kaula insyaallah. Komo deui bapak ibu nu ngalangkungan perjalanan thariqah qadiriyah wa naksaban dia anu Gusti Rasul teh teras duriah-duriahna pilihan-pilihan Allah kali seperti Syekh Sultan Aulia. Syekh Sultan Aulia itu adalah duriah Rasul Pak. Dari jihad Sayyidina Hasan aya, dari jihad Sayyidina Husain aya, anu mutabaah ka Rasul sempurna, dipasihan kakiatan sempurna ku Allah sehingga mantenage diwidian bertaburan berlimpah luah karomah ku Allah diaturkeun luar biasa. Barangna ruhna barang anu kedah aya dina ruhna widi ka urang sadayana ku bager-bagerna Syekh Sultan lamun aya nu nyuhunkeun naon bae dihaturkeun ku mantena mah dina salah sayus mangkobah bahkan nu nyuhunkeun anggeanana ge dipasikeun karaos ku bapa kagungan pakaian anjeunna, karaos ku ibu sok geura raratkeun ku urang, raoskeun tampi ku bapak ku ibu naon anggean anjeunna qadiriyah itu bangsa kakodiran. Jadi bangsa anu aya di Syekh Sultan sifat tabiat integritas teh qadiriyah aya di bapak. Mudah-mudahan ngawujud cakumaha name tambih amin. Akhlak mantena eta sadayana didinya bager. Maka dina tambih wae pangaresa abah maparinkeun ka urang sok bager kasaluhureun ulah nanu kasanakeun ulah nincak jeung sasama anu saruat darajatna hartana ulah sok parasea. Eta teh hiji sikap akhlak mantena. Makan ras gede anggur mah buktikeun kahadean cina medal tina kasucian. Eta teh akhlak anu aya ikhlas di jerona, akhlak la ilaha. Bahkan beda agama wae teu matak jadi matak rongkah pasea sabab aya akhlak budi anu dina kaislaman anu sejati akhlakna dina ruhna. Kumaha mun beda agama keun bae, agama maneh jang maneh, agama urang jang urang laras la a'budu ma ta'budu nyaeta lakum dinukum waliyadin. Agama aranjeun jang aranjeun, agama kula jeung sok bager sing alatur tapi ulah dicampur mah hartosna ulah sok kababawa keyakinan mah akidah bapa aya nu resepkeun sholawat, aya nu teu resepkeun sholawat sok rek arulin mangahiji rek ngobrol bangsa muamalah, ngobrol bangsa tentang munakaha, ngobrol nu lain-lain mangga ngan ulah ngahiji integritasna
manehna meureun tersepeun sholawat nu lain-lain tadi urang mah sing resep amin sabab kudu resep naon sabab urang mah geus dipaparinkeun ku Allah agamana geus dipaparinkeun ku Allah dinul Islamna matak batur tersep teu matak jadi naon-naon ngan urang mah bangga da ieu paparin ti Allah rek usaha deui lamun teu ku urang walaupun urang sering maksiat cipru kunoda jeung dosa tapi ngaran integritas ka Rasul mah ampun rek nolak kumaha anjeunna anu kudu dimulyakeun ditakrimkeun ditakdimkeun anu maparinkeun netepan kangge mi'raj urang ka Allah sakumaha pidawuh anjeunna as-sholatu mi'rajul mukminin salat teh bageur mi'rajna tanggana alat naik kangge bapa mukminin mukminat sadayana tatkala sholawatna tos menggelora dina jiwa begitu nyebat bapa at-tahiyyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah merasa hadir dalam jiwa bapa hadir dalam kolbu bapa saha dipayuneun bapa teh maka akan ada perasaan dina bapa amamaka rabbaka bahwa dipayuneun urang teh saha pangeran urang nu disembah ku urang lain berarti pangeran jeung urang berjihad bukan da Allah mah teh butuh ku jihad Allah menciptakeun jihad ngan kaharti lah ku akal kaharti ku logika dan dirinya jadi itu bisa ngabalieur ka mana wae itu adalah lamun aya jiwa bapak itu lamun aya jiwa ibu itu namina ka Muhammadan sabab Muhammadan mah teu bisa ngabalieur ti Allah dina keur bingung dina keur bungah oge tetep mayun madep ka Gusti Allah la ilaha kadinya bilih anu nyebat teu contohan ku anu alah tong didengen kitu mah tuluy ya sholawat kartos la ilaha lain naon-naon kudu sing pugu integritas lamun batur pugu kot geus ngucapkeun kitu urang ge sing pugu lain pugu muhunnya abdi atuh punten abdi hapunten meme abdi kalepasan make sholawat ieu jelema kasuk teu pugu ta error teu pugu omong nyebutkeun kitu tapi aya nu kitu kalah seot ka ditu itu ngaranna naon Pak mustarok nu kitu teh lain akidah yang benar mustarok teh naon ka mana wae nying hareup aya nu ngomong jeung itu nying hareup ka ditu ka dieu nying hareup teu pugu luruskeun anu bersifat yang prinsipil dalam agama tidak boleh urang luak leok lempengkeun saha nabi urang saha habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu ngempur cahaya anu luar biasa insya Allah bapak cinta ka anjeunna mah dibalas dengan kebaikan amin insya Allah tapi nu benci ka anjeunna wayahna oge eta pembalasanana benci ka anjeunna lain berarti ka anjeunna langsung mutlak misalna Bapak Haji Yudi Bapak Haji Nurodin misalna sholawat keheula setiap ngaos sholawat Pak Nurodin awas Pak hakikatna ngewakan dibacana ka al-madkurna maka alamat hubbillah hubu dikrillah wa alamat bu'dillah bu'du dikrillah ciri na jalma nu ngewa ka Allah teh ngewa ka jalma nu eling ka Gusti ciri na jalma nu resep ka Allah teh resep ka jalma nu dikirna ge resep sabab nu eta dikir teh nuju nyebatkeun jenengan nu maha agung nuju nyebatkeun jenengan nu maha bageur anu nyiptakeun semesta termasuk nyiptakeun urang sadayana la ilaha kade bilayan wae tenang lempeng dalilna kuat cinta ka Rasul dan tenang dak cinta ka Rasul berarti cinta ka Gusti Allah ibadallah rijalallah agisuna li ajlillah wa kunu aunana lillah asanah bi fadlillah sareng mengikuti Rasul la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah istiqomah hujan kemeotan
ngalap kangen tetep aja lempeng-lempang menuju Allah Rasulna la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Teu sia-sia ngadamel ieu naon saung nangge ieu naon plastik ternyata lunsur hujan. Satu, karya mulia tetap jadi kemuliaan. Teu sia-sia ibu maksud ngaos tadi der teh hujan tetep bari jeung nyingrai mah nyingrai da eta mah manusiawi di kahujanan tapi itu kabur. Itu adalah tanda orang yang istiqomah. Mudah-mudahan Bapak dan Ibu semua amin di hati la ilaha tetap turun segedak keangan terus kalinuan tetap kalimat tauhid nangkep dina jiwa kajen teulah tapi ternyerah tetap lillah. Mudah-mudahan di hati la ilaha insyaallah akhirnya tetap di hadapan Allah sebagai hamba anu banget butuh ku Allah. Mangga sadaya sok lamun geus hadir nikmat sholawat bageur geus hadir sholawat nepi kana darah daging dianterkeun ku cahaya ma'rifatullah insyaallah lamun Bapak ka laut eraweun laut mah kantos Bapak salah sawios kiai besar di Sukabumi namina teh Mama Kiai Z Sukabumi rerencangan di Ciwaringin kapungkur pun tua sareng pun Bapak Wahaji Ibu pun Bapak Muhammad Akmal naos di Ciwaringin di zaman Mama Maktum Mama Sanusi nah di dinya anjeun dina hiji waktos Mama Jen amang ka laut terus ka eplok teu karaos ka canak emak ka dalem lautna teh begitu damel aya kan laut hiu nu rada galakna laut paus akan menyamar anjeunna surti dan surti itu anjeunna sholawat sholat bari bentuk tubuh anjeunna didamel Muhammad kebiasaan anjeunna mah nyentolkeun bari semu kulem dikitukeun tah ieu mimna ieu hakna ieu dalna dikitu ngaleos pa lauk ngaleos deui teu tios di eta teu tios eta itu mudah-mudahan jadi itu minanna mudah-mudahan ngaraksa urang tina api neraka amin lain laut deui tapi ngaraksa urang tina bancang pakeu petaka mara bahaya mudah-mudahan kalau urang mah tak sholawatna indah jeung sholawat teh kaciri geus luar biasa dibacana ge Bapak Ajengan Nurdin dibaca Uceng Haji Dian Uceng Dedi sadayana ngaosna kumaha ya habibi ya Muhammad ya rusal haqiqah ini coba kakupingin ku bojo amak teu amak tatkala Panurdin ngaoskeun ya habibi ya Muhammad bojo Pak Ajengan Nurdin di dapur bari ngagero bari naon we nyalira ya habibi ya Muhammad bakal amak moal Pak Ajengan Nurdin moal tapi lamun dirobah ku Pak Ajengan Nurdin atau dirobah ku sadayana keur nyorangan ya habibi ya Yeni ya Tika ya Rina wang saya mesti ieu kunaon salika aing jadi kieu ayeuna teu puguh babacaanana ucapanna hayo we ya habibi ya habibi naon habibi teh kakasih kacinta mesti paur pesopetok narajang kan aku mari kitu tapi tatkala ya habibi ya Muhammad eueuh benci cari kabeh bunga bari mawa ulin budak bisa bari urang nuju naon bae ge olahraga di jalan kaki jalan sarirek enjing-enjing mah sholawat mah teu sawios-wios cinta ka Rasulullah tak terbatas mang acara urang nuju di WC urang nuju head mana acara mana ngagelintang kendru aktif nu ngantirkeun kan zikrullah kan sholawat ari sholawat teh rahmat kan
rahmatnya sahanu gaduhna Allah. Jadi maca na jalmi sholawat anu dipasihan ma'rifat ku Allah malatas Pak sadayana makna kacana makna kasucian dat Allah nu maha sema nu maha sempurna kacana anu ngahaturkeun biha ku eta rahmat nu dihaturkeun ka Kangjeng Nabi naon ku eta rahmat Allah nu dihaturkeun ka Kangjeng Nabi teh ku bapa diaos janten wasilah teu ayana kabingung mudah-mudahan dicabut kabingung sadayana amin janten wasilah teu ayana panyawat amin janten wasilah anu tadina rarungcing baringu maracet mudah-mudahan janten lancar ta'alluq kana berkah itu karena rahmat Allah. Bahkan bapak abdi jaga ibu abus ka surga oke lain ku hebatna urang lain ku kuatna urang lain ku takwana urang nu hebat tapi ku mangrupi karunia fadl rahmat Gusti tah rahmat eta teh dipulkeun dihaturkeun ka kekasihna ka saha ka habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dapa ari nuju seneng mapa nyebat Sayyidatina Fatimah kitu kiat rembay nyebat pala putra putri wah disebat Siti Fatimah aya ngageter juga disebat Sayyidina Husain Sayyidina Hasan mergetarkan jiwa deudeuh pahlawan-pahlawan suci disebat Sayyidina Bakir ngageter keneh disebat Sayyidina Ja'far Shadiq ngageter disebat Musa Al-Qadim ngageter disebat Al-Quraidi ngageter mana wae nu disebat bahkan terakhir urang kadang-kadang nyebat saya Sultan Aulia payus mantena sebagai duriah Rasulullah sekaligus nuriyah Rasulullah la ilaha maka di dia kunaon aya genyotan bapa pro resep kana manaki di jero na aya naon di jero bapak teh resep kana manaki teh aya naon rahmat sholawat Rasulullah aya dina qalbun bapa anu dijadikeun rahmat ku Allah maka bapak lain benci ka itu lain benci ka ieu betah we baku naon ieu teh lawing hayang ini sur bapak teh padahal di kota di Garut di ditu di datang resep betah we aya pepeuliheun kudu perang Badar teu milu baheula perang Hondak teu milu perang Hunain teu milu rek perbuat perang detak jatuh bapak jalan dibarengan kurasa eling ka Allah harte nu nganuhun ka para kekasih Allah dijadikan jembatan keur urang menuju Allah itu namina sulamul muridin maka itulah isra'na jalmi-jalmi mutaakhirin isra'na jalmi-jalmi anu tos naon teh tahun-tahun anu akhir zaman tapi tetep ari barang mah eta nu diangge ku Kangjeng Nabi nu diangge ku Rasulullah naon qalbi ma Allah la ilaha eta teh sholawat jadi sholawat kumanya rahmat anu ku Allah diaturkeun ka bapa tah eta teh nu diaturkeun ka Rasulullah jadi atuh alhamdulillah kami di hubungan berarti tersambunglah bapak hubungan dengan junjungan urang sadayana habibana wa nabiyana Muhammad eta di mana wae nyambung datang naik nilai itulah kemuhammadan tepangan setiap contoh gaya ayah sabab anu kadang-kadang terseneng si kaskah yang teh eureun ulang lemrek ngaos kitu kan dibaca sholawat jadi contohan kan itu ngarusak guru jadi contohan kumaha mahinya pangresa abah teh nyontohan eling ka Allah jeung cinta ka Rasul. Dalil apa eta nu eueuh mah. Jadi blunder. Jadi itu contoh di pangresa Syekh Ahmad Sulaiman Kejulari teh urang teh kudu ngaekspresikeun rasa cinta ka Allah, sareng rasa cinta ka Rasulullah. Mudah-mudahan ya abdi nyarios ieu teh tanda giroh ka anjeunna mudah-mudahan tanda giroh ka pangresa abah tanda giroh ka Rasulullah tanda giroh ka Sultan Aulia ci ulah sok janji ulah tak meletok hayang teh ngudar nu batur di eta teh data tanya heula make ilmu teu jol-jol nyarek magunakeun power emangna ini kerajaan ini bukan kerajaan ini thariqah Pak la ilaha ini bukan kerajaan bukan apa-apa bukan zaman Belanda pulang sieun teh diajar sholawat tah maka kudu aya ilmu anu saya ilmuan mah di pepatahan dina hatena keukeuh we selawat deui cik batur bid'ah eueuh teh dituna
itu Sumatera kenal oh muhun tatkala anu nyebutkeun bid'ahnya itu muhun sabiasa tos cepat muhun salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah jadi teu kaluar teu udar cik manehna sholawat ieu mana untuk aya di dituna teu aya di dituna sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Konser di mana-mana 7 kilo 5 kilo kadenge ku kabeh teu riweuh bisi aya nu ganeng kurasa ngadenge dikir tuluy la ilaha aya tu resep sholawat teraskeun la ilaha komo mun ari lingkungan nu saakur lingkungan masalahna ti mana ulah sok dical nami guru tapi teu uninga teu uninga makna sabenarna kapan dina alhamdu ge bager alhamdulillahi rabbil alamin kumaha sensor berbagai ilmu runcik ilmu tauhid naon qadimun li hadisin qadimun li qadimin hadisun li hadisin puji heubeul kanu heubeul puji heubeul kanu anyar puji anyar kanu heubeul puji anyar kanu anyar kabeh ge milik Gusti Allah eta alhamdulillah sensor ku ilmu naon ku ilmu bade atau balaghah naon insaiyatum makna khabariyatul labdon insaiyatum makna nya ari bahasana mah ngumumkeun tapi hakikat mah nyanggakeun puji ka Rasul Allah nyanggakeun puji kagunaan Allah anu ku Allah dilalajokeun mukjizatna kamuliaanana kadedeuna kadunungan bapa kadunungan ibu habibana nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam itulah mudah-mudahan kadenya di anu eta sholawat kahoyong teh kaum ari ikhwan ahwatna manya ikhwan ahwat pada melanu di auradkeun ku bapa teh ti Kangjeng Nabi la ilaha illallah teh da urang teh mal uninga Allah teh Kangjeng Nabi mah leres Pak moal uninga singgalah kumaha ke moal untung urang teu dibengkok sinemahkeun ka daratan ka lautan ka panon poe teu ngaibadahan api urang kenging pemberian anu teu kinten agungna ti Allah kana ruh urang sehingga urang kenging kamuliaan meunang imanna alhamdulillah wasilahna Kangjeng Rasul nu ngahoturkeun ka setiap umatna di sakuring mungkin buana panca tengah seluruh dunia mangga bade ngiringna teu ngadiskriminasi pidahu Rasul pertama waktu Rasul nampi wahyu ti Allahna ngalangkungan sekaligus diistrenan sebagai nabi jeung rasulna maka Rasul nguningakeun ka sakabeh umat nu aya di Makkah al Mukarramahna anu tos naon meunteun ka Kangjeng Rasul teh al amin saking mulyana bisa dipercaya menyatukan kaum anu keur sengketa parbut Hajar Aswad disatukeun ku kamuliaan akhlak Rasulullah maka disebut al amin teu Abu Lahab teu Abu Jahal kantenan Abu Thalib jeung Abdul Muthalib bahwa Muhammad teh seorang pilihan Allah al amin dapat dipercaya al amin tapi tatkala Kangjeng Nabi nyerukeun ayyuhan nas hei sakabeh manusia qulu la ilaha ucapkeun ku aranjeun kabeh la ilaha maknana seueur lain lata lain uja lain habalul a'la lain manata tapi Allah mah mung hiji Allah subhanahu wa ta'ala kaya kitu lain lautan lain bumi lain matahari lain bulan lain bentang tapi nuhak disembah mah mung Allah azza wa jalla nyalira la ilaha termasuk dina diri lain nu hebat urang lain nu kuat urang lain nu boga urang tapi aya nu gaduhna saha nu ngusikeun urang saha nu ngahebatkeun urang saha nu ngajag-jagkeun urang
sahan nyihatkeun urang teu aya deui iwal iman tenan nyalira la ilaha dihaturkeun eta teh ku Kangjeng Rasul. Maka sur tadi pidawuh Kangjeng Rasul ma min abdin yaqulu la ilaha teu pati-pati hamba ngucapkeun kalimah la ilaha illa qala Allah taala angin Allah subhanahu wa taala midawuh ka jalmi anu ngaoskeun la ilaha illallah kumaha pidawuh Allah sodako abdi bener eta teh hamba ucapan maneh teh bener anu ngirung anu rada muang itu ieu mah eta mah tong dideng nu keur nyalilur nu lain-lain mah entos tuluy ucapkeun eta yakinkeun nu ngadugikeunana ge pilihan Allah termulia saha ngadugikeunana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kunaon Kang Haji make diwahwe eta bahasa teh diwahwe mah sok pohoan urang mah leres. Ngaraka eling sugan we astir kali nguping Kang Haji ngabahas sholawat kieu-kieu. Bulaku kaen marayu deui atawa yen nyusulan bapak nu ka ditu. Lempeng hayu ka Rasul. Amin. La ilaha bapak sareng di Masjid Nabawi sasarengan, jaroh ka ditu sasarengan, sholawat sasarengan. Mudah-mudahan dugi ka ayeuna ge sasarengan di dieu. Ieu teh ridhoeun Rasul teh. Ngariung kieu teh. Lillah. Bari jeung kadang-kadang urang mah dibaur ku kalakuan mertepih keneh leres ba? Ida itu kadang-kadang ida itu hubba Rasulillah wa taraktu sunnatahu. Ari ngaku-ngaku cinta ka Rasul, ngaku-ngaku idola Rasul, tapi sunnah Rasul teu diikuti. Naudzubillahi min ngan ari kalakuan urang malah ras kalakuan sawa belum offset. Da ikan nu ngagodaan anu teu kaciri jeung nu kaciri atuh urang teh bakal bayu. Mudah-mudahan dipasihan kakiatan. Amin. Bihaqi la ilaha Muhammadur Rasul Muhammadun sayyidul kaulaini wa saqalaini wal fariqaini min urbi wa min ajar. Muhammad teh dunungan bangsa jin jeung manusana. Muhammad teh dunungan bangsa Arab jeung ajamna. Muhammad teh dunungan dunya sareng akhiratna. Muhammad teh dunungan jalmi anu imanna. Itu ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. La ilaha duaan. Jadi 12 huruf eta hiji kasampurnaan nu dihaturanan dipaparinkeun, kadua kasampurnaan anu maparin nu ngatur matak huruf lagi sami 12 huruf. La ilaha 12 Muhammadur Rasul 12 mangga cinta ka anjeunna insyaallah selamat dunia jeung akhirat. Amin. Benci ka anjeunna kesalahan 12 maka kesalahan 12 kesalahan fatal hese nulunganana cuma di situ kadinya bagus bihaqi la ilaha waktu 24 jam sadinten saweng. Maka Allah dengan ridhonya nyandingkeun nami kekasihna di surga. Di surga tos aja jenengan Kangjeng Nabi di surga la ilaha Muhammadur Rasulullah. Maka katingali kurama urang sadayana Rasul Allah anjeunna ge Nabi Allah. Begitu anjeunna ti peleset lah cur bahasa eta nama. Anjeunna sareng babu Hawa ti peleset sehingga terjadi keluar ti surga lembet ka dunia nu poek mongkleng waktu harita dunia sabab tilas nu menghuni anak nu ti payuna teh banul jan golongan ti anak-anak jin. Nah, dina waktu subuh kan lungsur Nabi Adam ka dunya poek mongkleng bari can aya listrik harita mah. Kaditu bari ieu alam lagi can anu nyalikeun ya Allah. Teu begitu dongkap ka dunia. Anjeunna sujud teras tobat nu teu aya liren-lirenna anjeunna tobat menghadapkan diri ka Gusti Allah. Kumaha
anjeunna hoyong keing ampunan Allah teras tobat. Rabbana Allah ya Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Gusti pangeran abdi dolim kana diri pami Gusti tengah punten tangtos abdi jantung jalmi anu rugi hoke ngampunan anjeunna teras watarhamna sareng teu mikaya ulas gitu ngan kadang-kadang disingkat kumari rada kagok rek etana karena ngucapkeun ngadongna mantap kala salah saya waktos Kangjeng Nabi Adam nuju teras ngadoa nyuhunkeun ampunan ka Allah anjeunna ngareret aya hiji jenengan anu saha eta jenengan di tihang surga saha padahal moal aya anu direnengkeun namina sareng nu gaduhna berarti ieu pilihan terbaik termulia dunia jeung akhiratna dina manahan Nabi Adam berarti ieu hiji jalmi anu dahsyat kamuliaanna moal mungkin maka terjadi Nabi Adam cumarios muhun dialog di hadapan Allah dupi eta nami sagusti kareret ku abdi waktos di surga Gusti eta teh nami eta teh bakal aya termasuk turunan anjeun Adam turunan anjeun secara dohir nama Adam ngan eta teh pilihan kami makhluk terbaik dunia jeung akhirat. Wah itu saha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Nabi terbaik kade ulah ngaku-ngaku cicing dina terbaik ngaku-ngaku thariqah hari sholawat digeunggeureukkeun teu lucu nu kitu bilih aya naudzubillahi min dzalik kunaon Kang Haji Allah teu dijelaskeun mah engkena bapak bakal taklid kaku ka dituna entos we heueuh sina nyemah kana naon we ngagugu we tuh kitu matak Nabi kamusaan mudah-mudahan kamusaan mah digeunggeureukkeun Pak walaupun rakana Nabi Harun kunaon nyekel umat teh bener Harun gitu kan Nabi Musa teu kapungkur tatkala ningali umatna waktu dikantunkeun ku Nabi Musa dikantunkeun sababaraha dinten ari uwih kaumna geus nyembah kana samiri samiri naon sapi anu buatan samiri ger ngomong eta sapi teh leuwihna teh meureun kitu yen kuring teh pangeran aranjeun kan kurang ajar meureun Nabi Musa maka Nabi Harun lah di sisilane dijanggut Pak jangotna Nabi Harun teh dihudut ku Nabi Musa sabab Nabi Musa teu tiasa ngantep perkara anu lepat surah Allah repat saur anjeunna dina manahna sarua teu tiasa ieu bengkok sinemah anu akhirna Nabi Musa nyisiran Nabi Harun tapi Nabi Harun dah namina ge Nabi jeung Rasul sadayana akhlak yang baik angre berbuah baik itu berbuah pabentrokan lain-lain berbuah kemuliaan sabab anu sae dipasihan no, ilmu anu sae nampi ku kasaean tidak mencari pembenaran tapi karena dia sedang rindu kebenaran maka tetap akan menerima kebenaran itu datang dari al-haq dari Allah al-haqqu mi rabbika wala takum minal mumtarin ari hak teh kebenaran ti pangeran anjeun ngalakuan saha wae eta mangrupi kebenaran tampi kumargi kitu wala takum minal mumtarin ulah terjadi aranjeun tireng-rengan anu ragu tampi kebenaran kan tenan inti kalimah diamalkeun kurang ngalangkungan ti Syekh mursyid urang sadayana kalimah inti tauhid kalimah ikhlas kalimah takwa kalimah la ilaha illallah tos eta mudah-mudahan eta sing janten panggeuing ka urang sadayana ieu abdi tausiah ala kadarna meamut khusus kangge abdi khusus nadi kangge bapak sadayana mudah-mudahan pengorbanan bapak ibu anu angkat ka pangaosan ieu pinuh karidoan ya Allah baleslah sadayana ku mangrupi anugerah Gusti
anu abadi di dunia sing barokah kahirupanan sadayana amin, di akhirat sing abadi kamuliaan Bapak Ibu amin, ditumpurkeun sadaya dosa Ibu, diteayakeun ku mangrupi karunia Allah nu maparing tobat Allah, ngalakukan wasilah sholawat Ibu ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sareng intina ngalangkungan anu diucapkeun ku Kangjeng Nabi, Abdul maqulutu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha eta bageun didinya dasar eta mah buleun teras lempeng kapungkur makan tenan saha Siti Wasito waktu digodong kanca. Contoh iman masito waktu digodogna kanca, kajen awak pecah belah tapi iman tegoyah la ilaha. Uang emas disodorkeun masih rek dibikeun tapi masih toh embungeun sabab iman lain jualan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gusti ngan mudah-mudahan mengenang jeung mencintai nage ku Allah digabungkeun akhir ramajaga di surga mantena amin. La ilaha ini minimal sami heula atuh sowanna ucapanana kadituna naek kana emutanana, mudah-mudahan dugi kana tingkah paripolahna amin. Sabab iman teh sok aya nu mimiti natina mana tuluy turun kana letah, tuluy turun tina letah kana tingkah paripola aya kan dina iman geus teu kuat ngaguliga nyagara ngalaut nepi ka akidah ma'rifat, tuluy turun kana letah la ilaha illallah, tuluy deui kana tingkah jeung paripola di mana wae aya tuluy telepoti dat anu kagungan telepot nyandarkeun diri nyarandekeun diri ka Anjeunna nu maha sagala-galana eta jalmi ngaranna tanajul. Naon tanajul teh? Turun tina manah kana letah, tina letah kana tingkah paripola. Aya oge nu naek ngeureuyeuh di mimitian naiknya eta ngalakungan tangga nyaeta dijadikeun sulam muridin mimitina tingkah eta bener cik agama, eta bener cik nagara, cocok muafakoh sareng aturan Allah jeung Rasulullah, cicingna bener tuluy naik kaluhur, tuluy naik kana letah, tuluy nganang dina manah, duanana eta bener aya nu naik aya nu turun ngan sok papangih di tengah jalan insyaallah. Maka di dieu ge insyaallah dua martabat eta mudah-mudahan ku Allah diaturkeun amin. Aya nu turun dibeklan da ku kayakinan, ku kaimanan, kaikhlasan. Aya nu naik hoyong mencapai iman anu ikhlas, hoyong mencapai iman anu kokoh, anu ditasbitkeun, anu ditakrimkeun, anu taklimkeun ku Allah, hakikatna ku Allah. Syariatna mah ikhtiar ibu bapak sadayana, nyamung sadayana. Sabab dina Rajaban teh kajadian lagi subhana maha suci dat Allah asro anu mangga berangkatkeun hambana asro bi abdihi ka hambana. Jadi bapak ibu ge aya anu naik aya nu ditaekeun, aya nu lempang aya nu dilempangkeun. Syariatna mah ibu lempang ka dieu, hakikatna mah ibu bapak teh dilempangkeun. Syariatna mah bapak ibu teh bade rojaban bade manakiban di ceng haji toni di dieu syariat ngeureun. Padahal lamun ningali kana aslina dibuka layarna, dibuka hijabna, ketentuan Allah memang ibu dilempangkeun, ketentuan Allah memang bapak dipapahkeun.
ku Allah nu kagungan maha berkah sehingga ngariung dihaplah mubarokah sadayana malulu karunia Allah la ilaha illallah. Maka lamun urang gaduh itikad keyakinan yen urang digerakkeun disolatkeun didikirkeun diisrokeun ayeuna ge amin dimi'rajkeun amin kasaha kanu kagungan dongkap sumujud diri nyuksruk diri bersimpuh di haribaan sang pencipta nyuhunkeun mangga bade nyuhunkeun da ka anjeunna da moal karugian anjeunna bade masihan sabaraha miliar triliun mangga sok pedekeun dina mana da Allah manu maha kaya raya bari teu aya kakirangan Allah makan sugihna ge teu butuh kana liana ari urang makan butuh naon wae tingkah urang mah butuh we anggar ka Allah mere yang dibere anggar laras terus selalu menggerogoti kahayang mulai tapi Allah mere teh benar-benar we maha pemurah anjeunna mah mere teh maha rohman leres teu butuh ku urang bahkan aya nyaah ka urang dipaparin urang supaya sehat supaya jagjag jeung diperintah salat supaya ibadah ka Allah lain kange Allah da moal namahan kakawasaanana Allah moal ngurangan di ibadahan teh di ibadahan ku urang ya Allah moal ku urang leres da Allah mah maha sampurna naon da Allah mah teu henteu bingungeun bade ngimankeun islamkeun sakuliring bungking dunia ieu moal sakejap mata ge tiasa innama amruhu idza arada syai'an ayyakun kun fayakun namun sesana Gusti kang Gusti mah abdi teh ieu dagang keur sulit mudah-mudahan Gusti kan innama amruhu idza arada syai'an ayyakun kun fayakun mangga eta oge sok terus nyuhunkeun naon deui ka Allah mangga bade nyuhunkeun naon bae mangga dina manah bapak ibu jeung nyuhunkeun ka Allah da luar biasa Allah mah alimul ghaibi was syahadah maha uninga nu nyumput uningan nu terang-terangan da uningan kunaon ungingeunana rek teu uningan kumaha anjeunna nu gaduhna anu teu pisah ti sadayana perkara anjeunna yang maha dekat maka pidawuh Allah di Al-Quran idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun la ilaha illallah. Itulah kira langkung hapunkeun kasuhun kasadayana mudah-mudahan manfaat aruih bari barokah salamet sadayana barikeun qabul Allah maqasid bapak ibu sadayana dunya sareng akhiratna piduana pipados oge bade wiheul ayeuna mah lebaran enjing sadayana nya mudah-mudahan barokah salamet sadayana negara urang barokah salamet rakyatna barokah salamet kalayan sim jantenkeun kana cita-cita urang sadayana baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur hadanallahu wa iyyakum ajmain wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.